Di urang ieu geus bahasana salah kaprah. Salah kaprah bener. Salah kaprah lah geus. Urang pasti geus salah kaprah. Dina memahami pajak jeung anu berjalan di urang. Kieu nya ari pajak itu bahasa Arabna jizyah. Lamun anu di berjalan di urang pajak ayeuna non bangunan, pajak sawah, terus pajak pabrik eta disebutna kharaj. Ieu lama anu pikiran teh sampai anggeus moal nyampe ka dinya ieu. Lam ngaji pikiran teh sampai anggeus moal nyampe ka dinya. Bahkan dina kitab-kitab anu eta melaya. Soalna ayana hanya nyaritakeun jizyah. Kayak semacam dina Fathul Qorib, dina ian hanya nyaritakeun jizyah. Henteu nyaritakeun kharaj ya. Ayana kharaj ye dina Ahkamul Sultaniyah kitabna. Dina ayeuna kitab kita kenegaraan tapi menang ulama aya orang sana berdeba da baheula ge lamun ayeuna Allah kitabna awatan kumaha meureun para ayeuna naon para khalifah meureun pak aya pake dalil meureun khalifah ayeuna raja-raja anu Islam anu terakhir eta meureun geus urang ulah jauh-jauh ka Nuhun saya sarek dia dulu kan pernah jadi raja eta kumaha eta walinya mangkani pimpinan wali sanga jadi raja kumaha. Nah aya eta kitab nanya khusus bisi ayeuna mah wahyu bisi jadi RW aya mah wahyu kitabna tah kudu kieu aya panapan tertentu disebutna fikih siasat masih pan fikih keneh tapi kayak disebutna fikih siasat gitu nya pan secara ayeuna global mah fikih bae tapi kita gak aya anu saking lobana masalah sehingga jika pan anu mencil seperti paroid eta sebenarnya masih di bab fikih. Masih ranah fikih, bab waris. Tapi ku sabab lobana masalah, ku sabab pentingna lah loba masalah. Aya khusus kitab paroid misah. Nah, terus biah jeung sajabana. Palak eta biasa eta asli keur nyaritakeun ranah fikih. Nyaritakeun waktu pisahkeun. Nah, termasuk siasat. Encan beres sholatna ge to. Nah, termasuk kenegaraan. Bahasana fikih siasat, fikih politik. Nah, siasat teh politik nah. Beda cenah. Politik jeung siasat mah. Aya politik mah haram, politik mah dijama kafir. Nah, anu menang mah siasat. Oh, jamaah teh teu nyahoun. Teu nyahoun logat berarti. Siasat mah bahasa Arab, politik bahasa urang. Nah, siasat bahasa Arab, politik bahasa urang itu pun politik lain bahasa asli Indonesia. Bahasa serapan maksudnya, maksudnya bahasa serapan. Kayak
politik mah haram. Anu siasah aya jam Islam mah tempo na komus nya eta teh kene nya. Jadi siasah teh bahasa Arab, politik bahasa ajam. Seperti naon? Sobun jeung sabun. Ya. Sobun mah bahasa Arab, sabun bahasa urang. Kan disangka beda deh. Awas lain sabun di dia lain, ini mah sabun di dia itu bahasa Arab bukan naon buah. Ih. Hah. Guys, orang balik deh. Kumaha salah kaprahna. Guys, urang kudu nyaula. Lamun cek urang bahasa pajak, cek bahasanya kitab jizyah. Lamun anu berlaku di urang, kharaj arana. Lain pajak, lain jizyah. Kumaha sih bedana? Kieu. Ari jizyah mah anu dina kitab-kitab ya. Jizyah mah upeti jalma kafir nu cicing di negara Islam. Gitu loh. Jalma kafir boleh cicing di negara Islam. Nah, misalkan jalma kafir teu galak, berarti lain kafir harbi. Nah, aya kafir harbi mah jelas eta mah kafir anu merangan ka urang mah. Nya, mau daekeun cicing di negara Islam, di negara urang teh moal merangan aya gawe nguasaan. Nah, aya kafir anu hayangna damai, teu henteu merangan. Kayak disebutna kafir dhimmi, kafir mustakman. Nah, tah boleh kafir dhimmi cicing di negara urang, di negara Islam, dengan catatan kudu bayar upeti tah arana jizyah. Itu mau yuk ya arana jizyah. Kaya per bulan tah 3 bulan sekali tah 4 bulan sekali, tergantung kesepakatan kesanggupan ayeuna eta nya kesepakatan, tergantung kesepakatan bayar upeti. Matakna teu meunang di negara Islam aya pajak mah atuh heueuh teu meunang da aya jizyah mah pajak mah kuduna khusus ti jamaah kafir mah ayo. Nah, jamaah Islam dipenta upeti atuh jelas teu meunang. Sebab berlakuna pajak ieu untuk orang non muslim, untuk kafir dhimmi anu aya anu cicing di negara urang, negara Islam. Gitu. Maka teu meunang lamun nyokot upeti ti jamaah Islam teu meunang, teu pas. Eta ari kharaj mah lamun bahasa urang bahasa paling gampang iuran. Moyo. Kharaj mah bahasa urang iuran. Patungan. Kieu baheula mah untuk uang kas negara aya arana baitul mal. Eta uang kas negara, ada ngebangun jalan, ngebangun ayeuna bangunan kepentingan ayeuna negara, arana baitul mal, wadahna baitul mal. Baitul mal ieu. Nah, baitul mal ieu tina jizyah. Tina upeti jamaah kafir dhimmi aya anu cicing di negara Islam. Atawa ti ghanimah. Hasil urang perang jeung orang kafir harbi, urang menang kana ditinggalkeun. Setelah menang teh kan ima manehna teh hartana waktu perang kan macam-macam. Mawa kuda,
Ya. Mawa senjata, kadang-kadang bajuna mahal. Arana ghanimah. Asup kana Baitul Mal. Kitanya dibagilah nya langsung kana Baitul Mal. Dibagilah. Dibagi pikeun ayeuna zaman nu mayahana misalkan Mang Wahyu mayahan waktu ke perang teh Mang Wahyu anu mayahan si A. Mang Wahyu beres 1%. Dibagi-bagi engke saleueun asup ka Baitul Mal. Gitu. Ten seleuwih nanya ghanimah mah memang dibagi-baginya. Tapi eta wadana Baitul Mal wadana. Dina harta fe ghanimah jeung harta fe beda. Ari ghanimah mah keur perang. Anu hasil keur perang. Kudana panai baheula ngan cenah kapalin. Jadi kuda anu berharga teh. Lamana mah kapalna teh bajana gitu. Dor prak eleh. Pan kapalna ditinggalkeun nya. Teh baja tah eta ghanimah. Ari pe mah harta anu lain dina waktu ke perang. Contoh. Jama kafir teh boga imah. Boga sawah. Perang eleh. Tah, sawana pan bagi perang tah mah. Gitu. Pahamnya? Apa eta arah harta pe? Harta pe teh harta titinggalan. Harta titinggalan jama kafir. Harta pe teh ari ghanimah mah harta jarahan basana. Hasil tina perang jama kafir eleh eta jadi jarahan urang. Aya deui abid amat. Katakan jadikan tawanan. Lamun anu teu pae jadikan tawanan, jadikan abid amat. Itu aya harga deui teh teh. Guys. Baheula aya ghanimah, aya Baitul Mal, aya fe untuk ayeuna kepentingan negara. Nieun ayeuna jalan ngabangun pasar jeung sajaban tidinya. Da baheula mah zamana perang bae. Itu mah yuk nya. Ayeuna zaman damai aya mah tara perangnya di negara urang tara perang ge. Negara perang bae nya. Negara urang terus. Nah. Baheula mah perang bae mah yuk. Urang geus keur tenang-tenang ujug kayak surat kayak tantangan perang. Di negara batur, di negara kafir, perang deui. Enak orang enak amat nya hirupnya. Tinggal getol ngaji nya, masyaallah baheula mah bausi. Dongengna caritana kolot baheula mesantren teh lain unggul mesantren berikut perang dan naon. Baheula jam penjajah. Jadi ente tenang, Dek. Pertama orang pesantren. Dok, lantaran ayeuna diserang penjajah pindah ka daerah lain. Anu teu tercium penjajah nieun deui. Imah bari imana ge pan tina suluh panya. Heuh, rada tenang kanyawan deui. Jadi santri teh henteu fokus ke ayeuna, masyaallah. Ayeuna mah tinggal daeng ayu. Andai kata kolot-kolot orang baheula masih hirup, jigana ka urang-urang ieu teh ngeglendang. Maneh tinggal enak baheula mah ngaji teh teu fokus. Ngaji ongkoh, belajar penca ongkoh, puasa ongkoh, jahe bari perang. Esukna ngaji lamun peutingna perang. Gerilya, masyaallah. Aing dongeng-dongeng baheulanya. Tak itu baheula mah. Nah ayeuna geus damai, eueuh Baitul Mal teh beak. Hah? Eueuh mah ayo. Ulah contoh di luar. Contoh di Indonesia we. Setelah Indonesia merdeka, eueuh duit. Jeung bangun teh mah ayo. Eueuh mah ayo duit. Hupan bebeakan perang ge.
Nah, mangkaning masih loba PR pembangunan tina jembatan rubuh udah bom-boman lain di penjajah. Nah, iya bukan kudu diberesan, duit. Lah iku kumaha lagi ieu? Der beta anu tadi ngamerdekakeun Indonesia teh nya rapat. Ieu kumaha masuk rekos ki bae. Bener kudu lomba ngabangun. Kudu nin ngebangunan itu iya aya kepentingan ekonomi, nin pasar nin kumaha. Nyanggeus tuh nin iuran. Arana kharaj. Maka setiap aina penduduk Indonesia, siapapun itu tak terkecuali diminta kerelaannya iuran. Itu lamun boga duit, Dek. Anu teu boga mah henteu atuh, Dek, moyo nu bujangan mah henteu. Khusus anu boga perusahaan, anu boga mobil. Soalnya teu pati-pati boga mobil berarti manehna boga perusahaan. Ini masa jaman nganggur boga mobil? Ai jaman boga mobil teh kan kudu diparaban bensin naon barunya. Oh, berarti mana boga perusahaan. Betul. Diminta kerelaan iuran, ya sepakat nyin iuran der arana kharaj. Gitu. Cuman diurang arah kesalah masih pajak bae keneh. Dengan pajak bahasana. Nah, bahasana masih pajak bae keneh aing teh kudu diganti ulah pajak iuran gitu. Jadina salah paham jama teh. Jama teh nyangkana pajak teh pajak anu jizyah teh ya. Makana naon? Haram bae lajuna mah. Nah, ja bahasa pajak kene. Keur waktu zaman Belanda, orang-orang Belanda osok meminta upeti ka rakyat Indonesia. Arana naon? Pajak. Keur Belanda, keur Jepang, nah, pajak. Setiap desa kan di eta pajak. Lamun desa ya yang aman, hiji ulang berontak, kedua kudu bayar pajak. Engke aya enda-enda naon? Lam aya nama desana naon? Desa anu diteken. Engke desa teh dua gina. Akhirna desana memihak ka rakyat, aya nu desana aman lah. Akhirna desa milu ka Belanda. Ka penjajah. Lam anu milu ka rakyat desana ge berontak. Gitu nya. Saya dah gitu. Tah, jangan Belanda arah pajak. Nah, temenang pan. Jelas teman, jelas. Pugu awalna pajak teh. Awalna pajak teh. Tijama kafir untuk kepentingan urang. Barang ini dibalik. Tijama Islam untuk kepentingan penjajah. Wah, tuh jelas temenangna. Arana naon? Pajak. Sanggeusna negara merdeka Indonesia kulantaran teu boga aina duit jeung ngabangun rapat betah aina ti awit A sampai Z ti awit aina zaman nu sakti ti awit zaman nu belum berjuang sampai ke RT RW sampai ke kiai anu ustadna geus puguh kiai rapat di kumaha yeuh dapan harta keur waktu ngamerdeka kan bareng pan bahkan waktu aina berjuang merdeka Indonesia anu paling banter teh kan para kiai. Karena para kiai mah sakti pan. Nah, para kiai tentara eta nya anu harita mereka lolobana nya tina santri. Gitu. Da baheula orang jamu senjata mah yo. Batur itu boga senjata. Ya senjata na tina wiridan. Itu sampai ke boga bom, boga naon, tentara urang apaan? Pakai ketepel. Tapi jangan ketepel lagi semenang isian. Masa pakai ketepel paeh? Nah secara logika be, itu pakai senjata orang pakai bambu runcing. Gimana sih kira-kira? Tapi pada kenyataannya anu paling disingsieunan, anu paling disieunang ke penjajah bambu runcing. Ya berarti lain sama mana bambu runcing atau bambu runcingnya dia sebenarnya muasaan.
Maka setelah merdeka, nya para kiai pun diajak musyawarah, ya kumaha negara tetep gak duit. Ya geus ngin iuran bae. Arana kharaj. Lamun dina fikih siasa. Nu kesarna kharaj. Bahasa urang mah iuran. Bahasana. Aya babna teh nana kharaj. Nah, karena iuran kok. Ayana mau panggih dina kita kudu anu eta mah yuk. Nya arah jizyah we dina Fathul Qorib mah nya. Di moal aya koron itu biasana lamun dina kita tuhfah. Aya dina kita nu gerde. Nya. Bahkan lamun kakarak tamata sapina mah kieu teh. Naon si durangna. Neangan barang geus kitu teh. Mawayo neangan dina salah sapina aing sugan aya hormol aya manangge kharaj dina salah sapina. Nya. Komo dina matan sapina mah pausi. Aya dina kitab-kitab fikih anu gerde, Tufah, Raudhah, Majmu, atawa anu jelas pisan mah dina khusus fikih anu nerangkeun bab siasa, Ahkamus Sultaniyah. Terus naon deui ya? Loba sih kitab eta teh kitab khusus fikih siasat. Tadi nya diceritakeun. Sampai perinci aturanna kudu kumaha. Nah, kharaj anu urang mah mawayu. Nah, ieu mah iuran patungan. Negara butuh bangunan itu ieu patungan. Ngan eta kesalahan kitu unggul kesalahan arana masih pajak. Eta kharaj teh kerak kusababna supaya gampang dipahami model arana pajak. Akhirna loba zaman nu salah paham. Pajak atau pajak mah baheula lin. Keur teu penjajah, upeti. Wah, ieu mah arana angger bae nya. Aing kita mayar upeti. Oh, mas naon bedana jeung penjajah? Akhirna salah paham. Coba lamun diganti mah iuran gitu nya. Ulah pajak, iuran gitu. Eta lamun dina bahasa kita nu kitu kharaj. Jadi jizyah jeung kharaj beda. Ari jizyah mah khusus di orang kafir untuk kepentingan ayeuna orang Islam. Ari kharaj mah patungan mah sahabat. Nu cicing di Indonesia wayahna da butuh ayeuna aspal, butuh itu, butuh ngabon itu. Hayu patungan wayahna. Ulah jauh-jauh di Indonesia. Di pondok bae. Cicing di pondok wayahna patungannya. Yo, erek ngaberesan naon? Erek ayeuna listrik naon pan kitu meureunnya. Tah kos kitu. Kayaknya orang kudu dijelaskeun eta nya. Kudu anggeus tah dijelaskeun eta nya. Nya alhamdulillah eta urangnya. Tina eta orang pernah khusus ngaji fikih eta urang di Padarintang mah ayo. Urang mah di ditu ayo. Di Padarintang. Oh gitu guru nerangkeun teh. Nya, ieu tina keterangan guru ya di Padarintang. Oh, sing teh nerangkeun. Awas. Pas eta yang kita tadi bahasana ge pas mah yuk. Bahasana ge moal panggih sia keur dina batumin mah. Mau panggih na dia. Aduh, ayo. Ayo pas nempuan bener nya kita panu eta mah aya. Yes, berarti eta naon? Berarti kharaj. Nah, iuran anu bahasa orang pajak bahasa orangnya. Iuran negara anu patungan teh kan macem-macem lain. Aya iuran jama boga perusahaan toko biasa leheung tah. Leheung nya. Lebaina iuran perusahaan diskotik, wah. Duit hasil diskotik tah. Iuran ayeuna perusahaan minuman keras, wah. Minuman keras tah. Gitu mah yuk nya. Berarti menang di mana? Menang di diskotik, berarti iuran keras. Duitna naon? Teu meunang. Ai negara naon ngijinan teh? Heueuh da negara teh aya duit bae. Ada asal kitu mah yuk. Nya, iuran ieu asalna iuran ieu nya. Iuran ieu asal dipilih. Di maksudna
Maksudna naon? Maksudna jeung di negara. Jeung ngebangun, dipilih. Kulantaran ayeuna anu dagangna dagang tempe, dagang duitna leutik. Awal lah ya orang nyawa timiti awal. Awal mah kitu. Ulah nin diskotik. Kerawal ya, lain ayeuna nya. Pan keur waktu awal ayeuna merdeka mah mas loba kompak. Mas da loba keneh, kiai-kiai santri-santrina ge. Masih tergas dah. Mana? Mana milu merjuangkeun kan? Terus setuju langsung. Nah, eta diizinan. Ja Soekarno ge, ulah jauh-jauh. Soekarno teh sok biasa ulin ke Benda. Nah, waktu hari teh Soekarno lamun udah ku Belanda, salah satu tempat jemputna ke Benda. Jadi aya Soekarno teh lain santri mah. Ngan otakna jenius, mana tukang gerakeun. Ngebrontak ka penjajah gitu. Kan kulantaran mana zaman bisaan ngumpulkeun jamaah jeung ngebrontak sampean ayeuna naon? Sampean naon arna ngulik. Ieu cara perangna kieu, cara grilena kieu. Dudag-udagan. Wah nyumputna salah satunya sok Benda. Ke Benda. Aya di Benda mah teh eta mah yuk. Teu kenyawan mah yuk. Harita Belanda. Ieu nya pan jadi nyatakeun Benda. Nggak curiga Belanda. Waduh ya. Aya hiji daerah ya. Nah. Indikasi ya tercium ya daerah kumpul-kumpul jamaah pemberontak kabeh ya. Nah, dari teh Soekarno zaman Ki Mas'ud baturna. Ki Mas'ud, Ki Zaini, aki urang. Eta juga tuh urut perang kabeh eta nya. Sampai naon? Sampai aya intel. Wah, asupna ka daerah anu numpangna. Kok ditu. Langsung lain Belanda nyerang. Dibom. Dari asup secara darat man teu mungkin. Asup secara darat mah sebabna leuweung. Jeung deui negara beunang daerah Benda teh memang terkenal daerah sungil. Jadi dongeng teh awal. Ari Benda eta awalna daerah sungil tapi strategis. Pan aya ilmu anu hitung-hitungan. Ilmu hisab gitu, ilmu ayeuna model Dairubul Kabir. Jadi urang pernah nempuan tapi teu pernah ngajinya. Ya bisi ujug-ujug minta ijazah ka urang bae. Nempuan mah arana geus bisa maca kitab dan tapi can ijazahnya. Jadi teu bisa urang boro-boron jeung batur urang yang tengah lakonan. Jadi daerah teh masing-masing ngabogan watek bawaan. Daerah bahasa lain daerah taneuh teh aya cocokna jeung ngaji. Cocok lamun yen pesantren. Beda loh. Aya cocokna jeung ibadah. Cocok lamun jeung ibadah. Cuma aya cocok jeung dagang. Jeung usaha cocok jadi ke sawah dibangun pasar. Tanah teh watek-watek. Eta aya coretna ka situ teh polisi. Derbeh cek urang Cibogo mah tanah teh aya tanah non pancuran emas tanya di Cibogo kayak itu tanah pancuran emas naon deui tah aduh aing baru urang padu baheula masuk ngobrol ka jama-jama kolot teh aya sabrata tanah watek tanah teh cek urang Cibogo mah nya salah satu anu urang teh pancuran emas soalna eta kan kita soalna tanah bagus teh gitu nya tanah bagus tanah pancuran emas geus eta geus ngan eta tanah unggulan diinget-inget teh. Tah Benda teh alus jeung ibadah. Cocok jeung ibadah jeung ayeuna nyebarkeun ayeuna agama cocok Benda teh. Ngan penungguna Sarakti anu ngincer daerah Benda, harta lain Benda apa Cimeuweuh naon tuh. Aran teh. Geus lah urang nyawa Benda bae lah geus. Nya. Harita daerah Benda anu ngincer lain mukul zaman Indonesia. Ulama-ulama ayeuna luar negeri ngincer. Ayo. Sehingga berapa kali ulama ayeuna luar negeri Timur Tengah ngirimkeun ke Benda. Ngan eta lam asup ka Benda leungit teu balik deui. Geus puguh ayeuna ulama-ulama Indonesia mah
Saberapa puluh eta nu leungit di Belanda. Di Belanda di Benda. Pokoknya asup teu kaluar deui. Sampai aya 2 jalma anu sakti anu penasaran. Anu lain penasaran, anu milu hayang milu asup ka Benda. Jadi memang daerah Benda teh daerah anu pikabitaeun. Di hayangan ku jama-jama anu hayang ibadah, hayang ayeuna nim pesantren gitu. Ngan eta nanarna sangara kos kitu nya. Aya 2 jama sakti ulama. Wah, ayo mah hati-hati lah mau langsung asup. Nah, ngintip heula. Ngintip lah. Henteu langsung asup, ngintip ka daerah anu deket daerah Benda. Diintip bari diriadohan. Keun kudu kumaha heula ya. Nu hiji nyieun imah di Benda Kulon. Ha, gitu nya. Nu hiji arana Ki Nur Yaman, nyieun imah di Kalilunyu. Gitu mah pausi dongeng mah pausi. Urang kan bisa dongeng nya. Nya. Nu hiji di Benda Kulon, nu hiji di Kalilunyu. Tah jama doe teh ngintip. Arek maju ka Benda mundur deui nya. Duh aing kudu puasa ilah. Kudu kriya dogos kitu. Jadi encan sempat asup. Panai urang mah teu saktisnya, lamun urang mah sakti mah rasa bernya. Pan lamun eta kieu bae. Waduh, kuat ieu urang ya. Mundur di kanya. Wah, aing riado deui nya. Naon deui aing kudu gugur ka mana ieu? Puasa deui. Ayo, keur kitu. Jadi Kalilunyu jeung Benda Kulon termasuk kolot. Leuwih kolot tibatan orang Benda. Di Benda aja mah pausi kebon. Geus tah Kalilunyu keur ngintip. Nya. Benda Kulon sarua keur ngintip. Hayang asup ka Benda ngan eta keur nalitian keur bari ngariadohan gitu nya. Keur kitu geus tunda eta anu keur ngarerintip tah, anu keur nanarna. Keur siap-siap hayang ka Benda. Cuman bahkan pernah sun balik deui gitu nya. Aduh, teu kuat balik deui nya. Puasa deui gitu nya. Geus tunda eta. Aya dicaritakeun urang tunda eta, urang lompat ka keratonan. Keratonan ayeuna anak incuna si Sarip. Salah satuna ayeuna keraton kerajaan Kesultanan anu incu anak Sesarep anu disebut kan Kanoman, Kesepuan jeung sajabana. Biasa, masih biasa lah meninggal diteruskeun ku anakna. Terus nah harita salah satu putra mahkota anu berhak meneruskan ke keratonan adalah Mbah Soleh Benda. Dia ninggal ramana eta berhak meneruskan. Kan Mbah Soleh mun. Tuh, aing rujit. Aing hayang tenang ibadah. Kitu. Sajaban inti kitu harita memang keur zaman Belanda. Harita memang kerja waduh jadi panjang ya cerita yuk. Geus singkatan gitulah. Karena harita di keraton harita geus campur. Aya perang dingin, aya mengkhianat ka Belanda geus campur. Di keraton eta jadi islah aing hayang tenang ibadah. Cek Mbah Soleh teh. Embung. Urang mah mal neruskeun. Urang erek. Naon bahasana euy? Bahasana menyendiri. Bahasana. Nyang geus teu bisa dipaksa. Akhirnya anu lain lah neruskeun. Geus Mbah Soleh teh. Nah, Mbah Soleh boga guru ngajina. Bisa ngomong bung teh karena Mbah Soleh ngaji hirupna. Nah, arana Kirian. Salah satu guru Mbah Soleh arana Kirian. Mbah Rian. Matur ke Mbah Rian. Lamun bahasa urang mah. Guru urang mah hayang eta hayang mukim tapi mung di keraton. Kumaha eta petunjuk? Oh nya geus. Karena yuk kadieu leumpang jeung Kirian. Kirian ngalungkeun barala ki beulem ngalungkeun. Lu. Cek Mbah Rian di mana eureuna barala eta berarti tempat maneh?
Aduh, ke mana buat? Nah, yuk, orang teh. Barang di teang, ente langsung telepon yuk. Nah, lu itu di daerah Benda. Mawa yuk. Nah, waduh, di daerah Benda, makanya dirangker. Nyari tanah lama, tanah keraton. Belanda teh sebabna waktu Mbah Soleh ayeuna henteu keresaheun cicing di keratonan teruskeun. Ceuk keluarga keraton nyanggeus ari embung mah, ari mundurkeun mah ikhlasna ku lainnya. Ngantos tinggal milih. Hok cicing di mana bae? Engke eta tinggal di mana? Itu ayo. Panget jeung Barian gitu. Waduh, daerah doang. Nah akhirnya karena didinya menangna meureun guru teu pati eta dinya ge pun hasilan urang mah geus hasli cokoros sama mana ge meureunnya. Nangis tah. Nyas perang jeung penduduk dinya mah yuk. Pendudukna penunggu. Perang dak eleh. Penungguna eleh. Panek diusir. Iya anu sok ngeganggu aja mah teh. Sampean batur aya asik itu kaluarna deui ngaleungit kitu nya. Rek diusir embungeun. Moal. Tos taluk abdi janji lam basa urang. Moal ngaganggu kana anak keturunan anjeun nyai. Asal abdi ulah diusir. Bahkan abdi siap menjaga. Abdi janji bakal menjaga anak keturunan Yai. Asal Abdullah keluar. Nyangges, ari kitu mah janjinya mohon. Jelek bae jadi orai. Orai tapi aya mahkotaan. Gitu. Makana sok sering sampai ayeuna ge jamal sok manggi orai leutik tapi aya mahkotaan. Sok sering teh benda tak? Teu pugu-pugu di pojok imah. Tamu mah iburin. Da kali gini karena acara haulan, acara ibu tuh ayo orai. Pas ditempa ku tuan rumah na, mahkotaan eta mah ngejaga teh. Nah, ngongkong tuan rumah mah. Nya, jang geus nyaho ceritana, tamu paling anu iburnya. Eta ge tamu anu geus nyaho mah henteu teh ibur. Oh, ngaliwat ngongkong kok. Lobana mah geus nyaho ceritana. Kitu eta nya. Ayo urang keur carita naon teh dinya? Awalnya orang keur dengan naon? Urang bisa pohok ieu. Ayo. Keur carita naon? Oji urang bisa ka dinya. Ji. Urang jadi pohok geuning. Dek, orang keur ngomong. Khoroj, ai bisana orang kadinya? Naon? Oh, Soekarno. Eta dong enak. Soekarno eta nya. Kitu nya dongengna. Eta zaman Mbah Rian. Eta harita masih aya Belanda etanya. Jadi salah satu pejuang eta. Kela. Mbah Soleh mah sana lain jam Belanda sana. Nya Mbah Muslim jam Belanda mah. Lain jam Belanda Mbah Soleh mah. Zaman Mbah Muslim juga nak yang ternyau lah tepat tadi yang itu loba ulin kaji magotan baheula deui mana haruh duka tempat Soleh dina zaman penjajah lain soalnya penjajah kan 300 tahunnya 300 tahun menjajah teh duka Mbah Soleh ngazamanan teh apakah waktu zaman penjajah itu Mbah Soleh Lamun Mbah Muslimah zaman penjajah memang menjelang merdeka itu taduka tambah soleh ta
Mbah Muslim zaman penjajah tapi menjelang merdeka. Menjelang merdeka. Mbah Muslim bahkan detik-detik merdeka mah Mbak eta aki Sayuti Imasul salah baturan Soekarno milih berjuang eta mah. Lihat, udah balik di cek di dia wa iyyaka antakula min to'ami amirin. Awas hati-hati lamun aina dibere kadaharan atau diajak dahar ku raja baik raja anu di luhur anu pusat maupun raja anu handap-handapna sampai RW hati-hati cenah. Nah sebab tadi bisi kabenerana kadarana hasil pajak diskotik atau paling tek ya pajak iuran lah aing teh enak mun pajak teh iuran tina aina hasil duit sawah jamaah sudagar sawah bener teh iuran duitna iuran ti diskotik wah teh bener campur jadinya teh bener gitu. Nah, soal dicampur pan. Iuran hasil duit mana pan dicampur datang ke pusat mah. Kana naon? Kana menteri masalah naon? Non sih ya teh non sih. Anu ngumpulkeun duit teh. Ya, campur pan. Tapi kos kitu. Tuh. Makanya hati-hati terkecuali lamun setelah urang yakin oh ieu mah lain duit gaji, lain duit tidinya, ieu mah duit hasil sawahna RW misal boga sawah pribadi sameme ulah RW meuleuna daerah Cibogo mah boga sawah teh mana oh tapi bisa urang contoh RW nu ayeuna lah bodo amat aing wani RW nu ayeuna mah masih muklas ieu nya tuh kan dikeyak-keyak ku aing lagi RW anu ayeuna sameme jadi RW geus boga mobil truk berarti boga perusahaan tah. Nah, RW teh boga di naon? Duit tina gaji. Anu mana kan? Gaji teh nyokot tidinya. Tina duit iuran. Jadi duit iuran teh kena teh jeung ngabangun, jeung ngagaji ayeuna pejabat-pejabat tidinya tina duit iuran. Aya gaji, aya duit truk. Lamun urang yakin ieu dahar teh tina duit hasil usaha manehna truk. Kakara milu dahar. Lamun tina gajina aduh aing bisi gajina campur. Haha gitu nya bisa campur gajina loh RW mah digaji RW si buku mah digaji RW teh boro-boro digaji nu aya tobok aya lamun RW na mana RW na di kota tah kakara RW di kota mah senajan misalkan teu digaji oge lebu pemasuk aya pabrik tanda tangan RW 10 juta waduh aya uang sogok katanya aya uang sogok bahasana uang sogok supaya diterima nih pabrik minuman keras non datangnya kira heula pan supaya repeh kata penduduk lain repeh pan eta kitu bisana hati-hati teh ditelitian teh kitu bisi duitna duit campur kan goreng duit campur mubasyirin sarwadi kayak zaman udah deket jeung RW bisi kadaharana teh ti RW na ti duit teu puguh jeung seterusna tah ieu wal mukasin tadi ahli pajaknya urang ngarogatan wal mukasin lan uang kang tukang narik pajak tak maksud pajak teh pajak tadi jizyah nah tapi jizyana jizyanu anu naon anu menyalahi aturan anu kuduna
Jizyah teh ti jama kafir untuk jama Islam, ti jama kafir dimit untuk Islam. Ima lain. Jizyahna justru dibalik. Jama kafir nyokot ti jama Islam. Panoba pan ulama-ulama baheula. Ari kerajaan kafir. Salah satu rakyat itu ulama gede. Berarti aya jizyah dirinya tah. Nah, soalnya dibalik. Lamun jama kafir dimi cicing di jama Islam kafir dimi anu bayar jizyah. Lamun jama Islam cicing di mayoritas kafir di negara mayoritas kafir jama Islam anu ditarik pajak. Untuk kepeti ke situ. Allahu Rabbi. Eta tadi min ghairi taftisin. Fa innaka karena setun seriku tahliku. Eko tuhliku ngeruksak sapa sira fi dinika. Tahliku. Eko tahliku rusak sapa sira fi dinika ing dalam agama sira. Sebab tadi lam urang ayeuna teu nalitian teu kumaha pawurna ternyata kadaran tina kadaran campur komo anu kadaran murni tina kadaran haram misalkan ternyata kadaran tersebut hasil tina ayeuna iuran naon perusahaan diskotik jelas eta haram tah pan lamun kos kitu mah malah agama maneh anu rusak cek di luar teh nya loba kan pak tolak ukurna kadaharan ibadah teh di luhur loba dalilnya tolak ukur teh kadaharan tuh nya layak balullahu sholatal abdi wa fi jawfi syai'un minal haram ya gitu lam orang kadaharan ayeuna haram tadi teu diterima ibadahna salatna teu diterima lamun dina beuteungna aya kadaharan haram Allah atuh murunya ai kira-kira teu diterima ulah sekalian ulah salat bedanya antara kewajiban jeung diterima kudu beda. Ulah jadi kieu ya. Lah aing. Geus jelas aing mah kadaharan haram bae barang salatna mau diterima cenah. Geus aing ulah salat. Aya kewajiban, aya diterima. Aya kewajiban salat, aya diterima salat. Beda eta. Diterima jeung teu diterima tetep salat wajib. Gitu mah yuk. Nah, ngan lamun anu diterima berarti menang pahala. Lamun anu teu diterima teu menang pahala. Sakitu. Lamun tinggal sholat kepada orang yakin kadaharan haram bae dua dorakana. Hiji dorakan ninggalkeun salat, kadua doraka urang ngadahar kadaharan haram. Guys. Walau kana senajan anak iku ala rosika ing atase sirah sira apa amamatun sufin apa amamatu sufin sorban kang den gawe saking wol wajubatin lan jubah walakalan iku tetep kedua sira apa naon ieu aya anu pake alif teu azabatun kabeh sarua ain zal ba ta marbutoh daya lipan coba tempuna kamus naon
Ya ada kaya azabatun itu. Kita jama sugan uzubatun gitu. Tina aziba mau yuk. Hah? Bahasa sarua. Walipan apa? Non, baca nak membaca. Ada batu. Oh ya. Ada batu teh siksaan. Paham mangka kudu paham sepasiro. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Yes, gitu banyak. Wa min akhlaqim radhiyallahu ta'ala anhum kasratul wasaya wallah.